Ih, anjir, balaki cenah aya orai euy lah. Aing. Tenang euy. Weh, iya dicacar ieu barala ada di ieu tempo cenah aya orai. Oh, bener. Oh, ieu teh ampura euy ngaganggu heula euy. Naon? Tadi lah. Iya, ya sales lumayan. Sales nang. Euy, ieu teh geus naon ieu teh. Oh, pokoknya mah ka ditu lah. Ah, embung uang pintukan mah ieu mah. Ye, kopi ubud. Sa aya maon aya ayo lah. Naon atuh buru aya aya mah. Engke deui ieu mah nya. Oh, ke deui we lebar itu pincuk. Nah, istilahnya kayak gituan. Salin heula atuh merah da. Pantes kamera di tuna. Oh, kamera? Heeh, ganti heula bajuna merah da ieu. Oh, atuh tungguan ya. Heeh, sok tungguan di dieu nya. Duh, ampun si Ker minta hares teh ganti baju hungkul. Nah, nah. Oh, ayo. Ieu burit. Oh, atuh. Ewe, ewe. Oi, paling nanti panghulan ka gitu teh nya. Oh, si Haji. Oh, oh. Sudah teh. Dareun aing dua. Gampang gitu. Mana lu siat. Ding sebuah teuing. Ah, ngerakeun pisan anjir. Oh, Haji 7 kali. Lah, jalan ini. Woi, kela kela euy, kela euy. Naon, Ji? Urang ngopi di dieu dek nyokot heula caina euy. Oh, Ji, gak Ji. Ji ketemu heula nya. Heeh. Rek, ayo urang balik bang, ayo hiji emang ieu tah. Kumaha ini? Haji bangunan kieu patut mah ayo. Ya, gitu opi. Yoi, caina euy. Mana mangkeluk teh areueuh? Ah, lebokeun aing na ge digubug ieu mah euy. Ah, moal tulus barang dahar atuh dewek kaya kieu mah. Paur aing mangkeluk teh ah.